Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'd. Falaqad qala Allahu azza wa jalla fi Qur'anihil Karim. Kawas kan ya, Pak? Masih bisa dibaca? Sunda Indonesia itu? Sunda. Kieu maksud teh upami sadayana ngartos bahasa Sunda, rek bahasa Sunda we. Ngartosnya sadayana ngartosnya. Bahasa Sunda. Falaqad qala Allahu azza wa jalla fi Qur'anihil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sok Bapak Ibu sareng. Laqad nasarakumullahu fi mawatin katsirah. Wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a. Idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل سكينته على رسوله وعلى المؤمنين أنزل الله سكينته على الله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. Alhamdulillah. Ibu nikmat Bu. Nikmatnya baca Quran teh kamu berjamaah Bapak banyak mah. Bapak Ibu ketika kita membacanya dengan ikhlas kita ini menjadi halakoh riungan di bawah naungan sayap-sayap malaikat rahmat. Mudah-mudahannya detik tingali aku orang matu. Kita tahu itu karena memang begitu kata Rasulullah. Baca Al-Quran dengan ikhlas apalagi ditambah tolab dari pergi sampai tolab ilmunya sampai kepulangannya Anda ini sedang dinaungi dalam sayap-sayap malaikat rahmat. Nuka duana kata Rasulullah siapa yang membaca satu huruf dari Al-Quran akan kami balas dengan 10 kebaikan. Sahuruf tah. Kata Rasulullah, alif lam mim laisa biharfin. Alif lam mim lain sakitu sahuruf mah. Alif harfun
Walam harfun wal mim harfun. Sakitu Bu, tiap hurufna 10 kasayan ti Allah. Lain orang teh dipikir beungarnya. Amin gitu Bu, amin ya rabbal alamin. Tina sahuruf 10 kali kasayan. Biar orang maca sabaraha huruf Bu terus ditinggal deui can. Kan? Oke, jumlah kena di buminya kali 10. Mudah-mudahan tidak kanan jadi pahala bagi kita semua. Amin. Ibu bapak si menawatos maca ieu kabayang teu naon ieu teh? Sim ieu teh sarosna mah sim kuring keun bae bari tahadus beuni mah we. Kamari namanya wangsul umroh 12 dinten. Ari umroh teh pedah hareeng. Pedah hareeng ieu mah. Jadi aya hiji keluarga bade angkat umroh 83 jalmi. Jadi ieu mah timiti uyut meureunan anak, incu, buyut. Minantu, anak kitu. 83 teh teu sadayana, paling-paling ge satengahna. Tah, karosan sim kuring teh nuju ngalaroskeun rompok. Sadua-dua imah teh kudu diomean. Teu pira kasabat ku ieu ku pelebaran walungan teh geuningan. Atuh lumayan 2,5 meter tah. Kamar 5 dapur hiji jamban 4 nya 6 bulan tah. Al karasan teh di pemantau teh aya bumi di peser asalna teh diical. Asalna hayang 250 efek teh teu keim pada ka ustad meureun. Padahal Cina nini ngeuna ruksak wah atuh omean teh ge bareng. Ari acara teu eureun-eureun cigana meripuh meureunnya sim penting kamari mah ya sakaranol panon asa bolotot nu kitu teh geuningan. Sabtu kasogu bumi ngajar mencret. Ya tahadus bini mah nya ya. Jadi si horeng ieu teh sisilah nama tina mencret. Suka bumi mencret. Ari anjingna biasa dipinad keneh. Bari begitu beres ngaos nu pangheula di baro jaman. Tidinya Lembang. Di Lembang teh sajam ngaos 4 kali permios ka WC. Di dieu mah insyaallah moal. Terus kieu dongengna teh. Menuju ngaos-ngaos kesekedap leos. Kajaman teh teu mules 4 kali sajam teh. Wangsul ka rompok. Magrib teh kedahna ka pada larang. Di jalan macet. Untung ka pom bensin. Itu Pak. Tah wangsul ka rompok. Di HP teh aya WA. Ustad atos atuh cenah lah tong sibuk wae hayu urang umroh kitu. Aya jalmi ngajak. Nyata sanes teh hoyong cing teh lah ieu kagok cing teh hayang bareres heula. Angsul ka rompok. Tah, si Minggu teh kalah ka dokter, Pak. Ieu munculna tema ieu ye. Ka dokter sim kuring teh. Atuh henteu ngaos ka Lembang teh ka Padalarang teh kebun anak ke diwakilan. Ka dokter we. Ka dokter Senin, Salasa, wah bolak-balik we. Meni aki-aki ge cing teh kieu-kieu teuing gitu. Bolak-balik alhamdulillah dinten Rebo malam Kamis mulai lempang leuleus keneh geus aya pangaosan ngan caket. Cek mun bojo geus atuh cenah lah dah paling-paling 2 minggu deui bareres ieu mah sok we ka ditu tampi umroh teh kitu Bu. Umroh we 12 dinten naik Lion Air, Batik Air teh ya direct Madinah, Mator Jadid, bandara baru. Jadi teu ngalangkungan mikot tah. Dengan lingkungan mikot karena memang begini seolah-olah begini pesawat langsung tiba cep di dieu eta bandara teh ari mikot mah ieu teh anu kaliwatan mata kieu we dina pesawat terus di Madinah bolak-balik kana ka Masjid Nabawi teh can haji teh can umroh kan karena belum ihram tah badami padahal geus nyewa bus pan teh lumayan da 84 teh 2 busnya dasar muring jangjina sok cing teh bade ngiring tapi tong tutuh titah gitu unggul genahnya jadi ustadnya kena pisan muhun ustad teh bade diogo ari kitu mah hayu tah kitu jadwalna teh Pak mentang kedai umroh kudu aya nu ngajang-jang rek diogo di ditu eta beutik si muring teh ieu teh geus nyewa bus nya atos atusa da paket tapi dana mah hayang kana kareta api cing kitu eueuy asalna mah laras ustad hayang kana kareta api mangga urang kana kareta api nya eta teh 300 km per jam geuningan lah
Jadi Mekah Madinah dengan sajam 20 menit. Kececus. Geus nepi deui euy cing teh kitu. Di Madinah teh Pak. Begitu datang ke Madinah, ke Mekah, bis stasiun ada, tinggal naik, itu nanti jurusannya semua sama ke haram, ke masjid Haram. Pas pisan adzan asar. Cing teh yeuh ulah langsung umroh. Dan anu itu mah kantong mah can datang pan dari dina beus teh jadi kantong unggul. Jelema mah kana kereta api. Tah batang eta geus cing teh urang taruang heula ieu can taruang yeuh. Mangani ngarek langsung umroh. Kabin Daud biasa. Biasa karesep simburing nu ngajalepeng sadek kieu. Ngaranna teh kebab Turki sawarna. Sudah kieu. Jeung jus saeta. Alhamdulillah. Bari hareeng harana teu garana awak teh masih kan alhamdulillah. Ari dahar eta mah ngeunah nya. Ai soreng di Bandung mah meureun kumaha deungeuna. Lain gering-gering teuing kan. Alhamdulillah terus umroh beres we. Tah beres we di Mekah teh sadinten dua dinten simburing geus ripuh we awak teh. Di teh merengkol nyeri da gaduh panyawa teh pan. Skoliosis teh ya lamun lelempangan loba geus simburing mah merengkel lamun geus katarik jadi mah ngagolere kana kursi roda we eta. Bae eta ge mun tos ngagolere cicing leungeun we teh menang roba da katarik teh. Lamun geus jantenna gitu. Nya cek batur masuk disebut saraf kejepit eta mah. Jadi terancam-ancam ae di roda tulang na mareol. Kapungkurna meureun lincah teuing jigana mah. Jigana gitu. Tah hadirin waktu iman udah dadang jirek di ogot teh ya. Keur ngaring-ngaring teh. Yeuh, berangkat Taif cing teh ngarah hafal. Cok kusim guring ke diterangkeun sepanjang jalan aya naon peristiwa kenapa Taif jadi penting. Gitu. Mangga cenah Ustaz. Ka Taif atuh kamari teh. Begitu ka Taif ngarah hafal. Haji, umroh biasanya lamun pesawat reguler yang turun di King Abdul Aziz kan bentuknya seperti kalau datang dari Asia Tenggara, kita Asia Tenggara. Set gitu Pak. Ini King Abdul Aziz di sini, tapi melewati mikot. Salah satu sudut yang disebut dengan mikot yang 4. Gitu Pak. Qarnul Manazil, Dzulhulaifah, Juhfah, Yalamlam. Itulah gampil nama. Pan orang teh ngalangkungan, eta teh deukeut kana Ka'bah teh pesawat teh marukan kumaha. Dan sabaraha kilo? Paling sekitar 30 kilo dari Ka'bah pesawat kita terbang menuju King Abdul Aziz ke Jeddah menuju ke arah laut, itu udah dekat ke laut. Ya, jadi lantaran ngaliwatan satu sudut mikot nu disebut Qarnul Manazil, jadi we di pesawat. Makanya nanti pembimbing akan memberi pengumuman 10 menit lagi, 15 menit lagi kita akan tepat berada di mikot. Siap-siap bapak-bapak yang masih pakai topi, pakai kolor, pakai apa, buka semua, tinggal 2 lemar. Jangan ada lagi pertanyaan, kumaha tuh cenah karunya gitu. Teu biasa, da biasa di kokolor teh ya. Kenging henteu cenah ngepempes, nama jeung loba pertanyaan. Aya Nabi zaman baheula kitu henteu. 2 lemar we luhur jeung handap sing pageuh cukup gomrang ngalengkah sing bebas. Jadi aya carana pake ihram ge guys 2 lemar. Tong loba di pikiran sakali-kali masana bebas. Itu atuh. Nyapanya tong sok bari dibayangkeun boda ieu mah. Keur nyaritakeun ibadah. Keur ibadah ieu mah. Begitu sampai nanti pembimbing beritahu dalam hitungan 10 paling tidak kita akan tepat di atas Qarnul Manazil. Silakan labbaik umrotan. Kan gitunya Pak. Begitu sudah semuanya ihlal ihram umrah. Ihlal artinya mengucapkan suatu kata dengan suara lantang, ihlal. Ihram artinya mengharamkan beberapa hal yang asalnya halal. Bapak-bapak temenang pakai topi, temenang mah ibu-ibu, bapak-bapak temenang pakai sesengitan. Ibu-ibu nusok dicadar wajib dibuka. Anu sok make sarung tangan temenang dina kayan muhrimah sebagai yang sudah lebaik umrotan atau haji pakai cadar atau menutup tangan sarung tangan. Bapak-bapak temenang pakai baju anu kainna teh jadi bertemu ujung dengan jahitan. Tak kayak gini. Teu meunang make kopiah tepungkeun di kaput cenah nepung teu meunang.
Namun rek make tali we mun rek ditali teh. Ditali geuning nya bisi merosot talian. Entong ku kain-kain sifatna sudah dipertemukan dua ujung. Eta teh ihram karena sudah ihram. Yang asalnya halal sekarang menjadi haram dikarenakan ihram. Rek ngarti rek teu ngarti. Dan ngucapkeun ge labbaik teh ya Allah aku datang memenuhi panggilanmu mangga bade dibereumkeun bade dihideungkeun abdi ridho mung nitip diri abdi hoyong diibadah digampilkeun sagala rupi kasayan jeung perjalanan kitu nya nitip kulawarga nu ditinggalkeun wal khalifati fil ahli aya kan doana nya anu bade angkat-angkatan nu doana rada panjang teh ya nya eta teh naon doana rada panjang teh takbir heula 3 kali kan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamun geus sok asa dina pesawat ari maca teh bisi katutuluyan labbaik umratan labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ibu bapak nu tos ka Mekah bawa umroh bawa haji eta basa talbiyah na ngaran teh nya. Harita dina pesawat, dina mobil atau di mana eta? Dina pesawat ongkoh, dina mobil ongkohnya. Da biasana mah dari King Abdul Aziz menuju ke eta nu reguler nu umum gitu kan. Labbaik Allahumma labbaik. Nikmat teh Bu pas nuju kitu teh. Nikmat pisan. Hayong deui henteu. Nya sok atuh kadar itu kayak ayeuna orang Taif we. Tahun dabongan jadi teh nya ka Taif. Dongengkeun sepanjang jalan, kieu dongeng simuring sepanjang jalan teh. Nalika tahun ke-8 Hijriah, pertengahan bulan Ramadan tahun 8. Rasulullah mempersiapkan pasukan. Anak Allah memerintahkan sudah waktunya Mekah ditundukkan. Sudah waktunya idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana ka Mekah Muhammad siapkan pasukan dikumpulkan dan terkumpullah pasukan 10.000 orang. Bring ngabring perjalanan 10 dinten langkung lah rombongan kitu mah dari Madinah menuju Mekah dengan persenjataan komplit perbekalan komplit sampai akhirnya begitu mendekati Mekah rombongan dibagi 4 jadi 4 jalan-jalan tempat keluar Mekah ditutup ku pasukan Rasulullah rata-rata 10.000 mun dirata-ratakeun berenang 2.500 setiap jalan keluar Mekah masuk keluar Mekah. Kalau kita yang mengenalnya ada sebelah sini disebut dengan Hujun, sebelah sini ada Mahbasjin, sebelah sini ada Syi'ib Amir, sebelah sini ada Jabal Ka'bah. Semua jalan-jalan, terutama anu nerobos, nu aya pan nerobos eta teh naon teh? Pasti katerobongan banyak kata semua gunung-gunung ditutup. Akhirnya begitu mereka penduduk Mekah yang tadinya akan melakukan perlawanan, begitu Rasulullah dan pasukan rata-rata 2.500 dari setiap arah angin itu langsung menyerah sehingga putu Makkah terjadi begitu mudahnya. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Itu peristiwa. Maka saat itu terjadi pada tanggal 24 Ramadan. Putu Makkah tuh pada tahun ke-8 Hijriah. Rasulullah setelah dalam keadaan terkendali semuanya ternyata tidak ada perlawanan. Bahkan Rasulullah mengumumkan man dakhalal baita fahuwa amin. Bila tidak melakukan perlawanan lalu masuk ke dalam Baitullah aman kata Rasulullah tidak akan jadi tawanan. Man dakhala baita Abu Sufyan fahuwa aminun. Siapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan aman. Oh, pahula-hula jelema teh ka imah ka Masjidil Haram anu memang ku Rasul diumumkeun siapa yang masuk itu aman. Semua melemparkan senjata. Jadi tidak terjadi perlawanan. Kitu putu Makkah teh geuningan gampil. Tah, rupanya setelah Rasulullah mandi dulu. Lalu setelah mandi di rumah Ummu Hani, masih saudaranya Khadijah, masih saudara juga dari Rasulullah Ummu Hani. Beliau mandi. Setelah mandi sholat duha 8 rakaat. 8 rakaat.
tong aya patarosan 2 rakaat heula entong mantri itu lagi disebut 8 we. Oke, lamun disebut ke 8 dengan cara 22 kakara. Lamun tidur disebut 8. Salat duha 4 rakaat. Eta teh 4 rakaat langsung teh 22. Nah maka jeung pertanyaan da disebut lagi 4 we. Ini siga taraweh 4 3. Kumaha praktekna? Entong makenanya kun eta saud awal henteu entong atupan ieu mah 4. Kecuali lamun aya dalilna teu saud awal seperti salat asar. Da aya dalilna teh mah tuh pangna duduk tasyahud awal teh. Terus beres ibak salat duha 8 rakaat dibawalah para sahabat. Orang tawaf sunat. Tawaf sunat teh biasa mulai dari Hajar Aswad. Rasulullah pertama kali datang mencium Hajar Aswad, qabbalal rukna, mencium Hajar Aswad sambil mengucapkan bismillah wallahu akbar. Kan gitunya. Bari nyium Hajar Aswad teh. Ayeuna mah meuni hese nyium Hajar Aswad teh. Kajeun nek nyium Hajar Aswad kudu mayar. Lamun sorangan usaha mah hese ripuh bangsa urang kieu mah. Tak kaya sok nawaran usum haji mah usum umroh mah teh aya. Mun usum haji mah nawaran, "Pak, mau kecup gitu teh." Mayar we teh ayeuna mah 350 real. Kayak orang di aping kaopatan teh pada geus ahli nu opatan ieu mah. Urang teh maju pokona mah nya Hajar Aswad jo harapeun we kitu. Jeung moal ditakol di ku askar. Timuri mangalaman maksakeun baru kitu sukadu saseleket coba teh moal ditakol geus deukeut jol. Haji Muhammad ruh enta haram bletuk teh. Naon cing teh na ibadah teh kieu teu ngeunah sih teh. Tos we. Matak ayeuna mah kitu we. Begitu di depan Ruknul Hajar Aswadi atau Raja Aswad, di belakang kan aya lampu hijaunya. Bari red kan itu, red kana batu lembang ya. Bismillah, Allahu Akbar. Dan Rasul pun tidak pernah mengatakan mana lebih utama. Pilih we bebas. Bade dicium ari lalong mah pek teh teuing atawa diusap. Cium leungeunna, tadi cium leungeunna teh naon? Dicium hungkul. Namanya istilam takbil. Cium usap terus cium atawa mun ku tongkat. Rasul mah harita dina onta naik seputaran jalan kaki gitu pan. Dan pan anu eta mah 3 putaran lalaki mah romalnya kieu nya ciri. Nah, 3 putaran jalan kaki terus Rasul teh, tapi begitu putaran keempat kelima beliau naik unta. Terus we ku tongkat ditoel Hajar Aswad. Kitu we bismillah Allahu Akbar. Ngata istilam dengan mihjanihi dengan tongkat. Nah, tiasa. Jadi orang lamun bade kitu, bapak-bapak nu sok ngusip teh jeujeur bawa. Ngan kade nyolok ka batur kitu unggul. Jadi pan pondok di sakuan, begitu bagian Hajar Aswad panyangkeun gitu bismillah gitu. Lamun bisa, mun sakira ngabahayakeun sorok la tuzahimu fatu'tu anfusakum. Lamun anjeun hayang nyium tong sok maksakeun nepi ka bisi melukai diri dan orang lain kena terjadi ibadah gitu mentak santai we bismillah Allah. 340 patung di luar dan di dalam Ka'bah. Rajana Nagog dekat makam Ibrahim teh ngaranna si Hubal. Si Hubal sebagai patung pertama yang diletakkan di situ ke aya jelmana saulon-ulon nu mimiti pisan mau patung kana teh saha jelmana teh ngaranna teh si Al Haris ngan ke panjang dongengna. Da aya buku simkuring akidah kurban dalam akidah dan syariah. Ke sejarah mimitinah orang Arab teh anak Ibrahim, anak Ismail, Nabi Ibrahim. Kenapa tiba-tiba jadi kemusyrikan teh kapan? Sejak kapan? Sejak apa? Nah, di sekitar area Ka'bah sebalik teh saha? Jazirah Arab menyadari bahwa mereka adalah keturunan Nabi Ibrahim dan Ismail. Mereka dari dulu haji, mereka dari dulu tawaf. Tah haji jeung umroh teh jeung tawaf teh ti zaman Nabi Ibrahim eta teh. Mata Rasulullah sampai tahun 10 Hijriah menjelang kewafatan beliau dan disebut dengan haji wada, eta haji barangkana jeung ka musyrikin. Masih wukuf di Arafah bareng, mabit di Muzdalifah bareng, sampai Rasul mengatakan, kalau Muzdalifah biasanya mereka akan terus mabit sampai sore hari, kita akan keluar pagi-pagi setelah terbit matahari. Mari kita beda dengan jahiliyah. Gitu teteh bareng, Pak. Sok hari jahiliyah lamun ditanya, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard,
Muhammad, jika mereka ditanya olehmu siapa pencipta langit dan bumi, ahli musyrikin jahiliyah seluruh jazirah Arab, apa menjawabnya? La yaqulunallah. Ngajawab nama Allah, mana negara nyaho anak Ibrahim atau anak Ismail. Mereka mengibadahi Allah, tawaf di Baitullah. Itu ada tak timimiti raha sejarahna, maka jumlah jamleh nepi jadi ayat 340 patung di dalam dan di luar Ka'bah. Rasulullah sampai tawaf sunat mentak simburing ke milari sejarah deui aya tongkat Rasulullah bahana tina naon itu yo. Naon sababna? Pan patung-patung teh seueur tina batu tina kai dibabukan ku eta tongkat moal kitu tina si haur koneng si eta teh si Andi si buntung jago tutugan gitu. Gitu atau Ruyung Kawung juga eta teh si Wijana anak Nagumilar. Ya dongeng si betung jaga tutugan dibabukan ke Rasulullah sampai kalancur sampai ditentang harus bersih, area Masjidil Haram harus bersih, dan itu pembersihan dengan tawaf sunat Rasulullah terjadi pada tanggal 24 Ramadan masih tanggal 8 Hijriah. Eta teh bertepatan dengan tahun 600 seberapa teh Masehi na 600 Masehi sih. Itu hadirin. Tah. Tos kitu Rasulullah datang spionase intelijen, laporan ke Rasulullah. Rasulullah suku Hawazin adalah gabungan kabilah-kabilah. Di dalamnya bergabung dengan Bani Saqif. Bani Saqif adalah kabilah terbesar dan penguasa di kawasan Taif. Bani Saqif namanya. Belum lagi nanti ada Bani Nasr dan Bani lain-lainnya. Ternyata mereka sudah bergabung dalam pasukan 30.000 dari Taif turun. Kenapa sudah sesiap itu? Ternyata waktu Rasulullah badai angkat nyiapkan pasukan di Madinah teh, berita sudah sampai kepada Taif. Kekhawatiran mereka setelah selesai Futuh Makkah ditundukkan Makkah akan terus bergerak ke atas. Da ka Taif mah jiga ti Bandung ke Pangalengan. Rata heula sakedap mulai naik we terus sebenarnya mah. Aslina tahun 2000-an mah simkuring kapungkur kadinya teh 3 jam hampir 4 jam. Kikieuan we Pak. Punggal pengkol bari nanyak. Ayeuna mah tos aya jalan tol 1,5 jam ge tos dugi. Ka Taif. Kenapa saya ceritakan? Orang awas heula ayatna. Laqad nasarakumullahu fi mawatina katsirah. Sungguh Allah telah menolong kamu hai Muhammad dan pasukanmu fi mawatina katsirah, di tempat-tempat yang banyak. Rasulullah banyak ditolong Allah. Secara logika saja perang Badar. Coba bayangkan 300 pasukan Rasul melawan 1.000 pasukan kaum Quraisy. Persenjataan mereka lebih lengkap. Iming-iming hadiah pun lebih bagus. Kendaraan unta dan kuda lebih banyak. Tapi kenapa sampai kaum muslimin mendapat kemenangan gemilang, bahkan mendapatkan ghanimah yang cukup banyak? Pertolongan Allah. Allah turunkan banyak malaikat. Gitu hadirin. Terus wa yauma Hunain, nah mulai. Aya nu teu kabagian kertas, aya. Oke, coba balik. Bisi aya nu gaduh kana itu ka pengkarkarnya ibu-ibunya. Nu teu kabagian. Wa yauma Hunain, dan perang Hunain, hari Hunain. Apakah Hunain itu? Nah, gitunya. Oh, ayeuna Hunain heula. Paling-paling sekitar 12 km dari pusat kota Makkah Masjidil Haram menuju arah Taif. Langsung masuk ke kawasan pergunungan, kiri kanan gunung, di kiri kanan Pak. Semuanya batu-batu. Itu pegunungan namanya Sarawat. Pegunungan Sarawat. Rasulullah dan pasukan yang dibawa dari Madinah, sabar tadi teh 10.000-nya ditambah dengan mu'alaf. Begitu maka ditundukkan, mereka semua masuk Islam, dipilih oleh Rasulullah yang memang sudah biasa berperang, terpilih 2.000, sehingga 10.000 pasukan Madinah tambah 2.000 ku mu'alaf. Mu'alaf Makkah teh jahiliyah jadi 12. Rasul merasa reus tentrem tenang, saha nu bisa ngalehkeun urang sa Rasulullah. Kakara kuring mimpin pasukan nepi ka 12.000, biasana paling loba ge 3.000. 3.000 sok menang wae komo. Begitu. Kan gampang logikanya ya. Coba baca ayatnya. Wa yauma Hunain
Dan pada waktu hari Hunain. Naon Hunain teh? Hunain ada lembah sempit yang ada di antara pegunungan kiri kanan, namanya Gunung Sarawat. Kayak upami bapak, ibu ka Taif naik bus, mun pembimbingna apaleun, beunana apaleun, inilah dia yang disebut dahulu Hunain. Jadi sekarang sudah jalan tol, tapi di bawahnya masih ada lembah. Di situ dulu Rasulullah 12.000 pasukan. Namanya Hunain. Id'a jabatkum, ketika sangat menenteramkan, membanggakan, mengagumi diri sendiri Rasulullah dengan pasukan. Kasratukum, jumlahnya, banyaknya jumlah kalian. Yaitu sabaraha? Tenang. Ajabatkum kasratukum teh 12.000, tenang. Biasa wae ge 300 ngalawan 1.000 ge 1.000 teu kuat gitu. 12.000 ngalawan 30.000 lebih deukeut ieu jumlahna. Tos kitu wadaqat alaikumul ardu, tiba-tiba bumi benar-benar menjadi sempit, bima rahubat, dengan apa yang menimpa kalian. Kaget, bingung sararea. Ternyata pasukan Hawazin namanya, dibantu pasukan Hawazin teh gabungan kabilah-kabilah Badui, enon Arab gunung teh naon istilahna teh? Badui. Itu bergabung sampai lamun jumlah zamnya jadi 70.000. Ternyata mereka sudah sembunyi di celah-celah gunung-gunung, celah-celah bukit-bukit. Belum lagi disuruh cuci kelat, nggak ketahuan. Yang justru dilihat oleh Rasulullah dan pasukan adalah, oh itu ibu-ibu ayah tuh 4.000 nak. Jadi ternyata ibu-ibu unta 24.000 dijajarkan Pak, rupanya untuk memancing. Bahkan ada anak-anak, kambing 40.000, belum lagi uang udah kelihatan. Ternyata begitu para sahabat masuk, tadi nages, alah geuning euy, terjadi perang teh enteng jajal gonimah ya gitu Pak. Mata kade kana gonimah teh Pak. Ibu, tong sok hareupeut teuing teh tingali heula sing jelas. Pi salamateun pi cilakaeunana, pi untungkeun perugina dunya jeung akhiratna. Cekolot baheula mah sing asak-asaknya gejo kade tutung. Rasulullah wae jeung para sahabat begitu ningali banyak itu, Rasul memang berpikir, wah boga modal dakwah deui ya gitu kan. Beda jeung urang. Sok sakapeung wah euy bisa boga imah deui, wah gitu urang ada modal dakwah. Tapi kan karena terlalu tadi teh id'a jabatkum kasratukum, masuk di lemah, eta batu dan panah ibarat hujan. Orangnya belum kelihatan. Tapi panah dan batu-batu tiba-tiba dari atas gunung, dari celah bukit tagiwur moal. Oh, sok baca deui. Summa wallaitum mudbirin, kalian lari tunggang langgang tak jelas arah. Bayangkeun dina tarikh dicatat tina 12.000 teh lari tunggang langgang tak jelas arah kemana menyelamatkan diri masing-masing. Rasulullah hanya tersisa dilindungi oleh 100 orang. Jadi anu lari jeung kaburna sabaraha eta? 11.800 Pak. Bukhari sampai menempatkan hadis ini nanti babu syaja'atin nabi, bab betapa kita bangga nabi kita adalah nabi yang teramat sangat pemberani. Batur tunggang langgang teh. Maka Rasulullah SAW menaiki keledai, di sebelah kanan Al-Abbas bin Abdul Muthalib, di sebelah kiri Muawiyah bin Al-Haris. Karena teh Muawiyah bin Al-Haris. Jadi eta teh masih Al-Haris teh cikal anak dari Abdul Muthalib. Berarti kakaknya Abu Thalib ya. Kakaknya betul, kakaknya Abu Thalib, kakaknya Abdullah, bapaknya Muhammad. Berarti ya Rasul teh masih saudara. Rasulullah berteriak-teriak, "Mana yang sudah bersumpah bai'atas syajarah?" Bai'atas syajarah teh dekat Aqabah. Untuk haji banyak jumlah Aqabah tadinya baheula aya tangkal gede, dikumpulkan orang Madinah dan orang Makkah berbaiat kepada Rasulullah di situ. Di antara isi baiatnya adalah tidak akan pernah meninggalkan Nabi Muhammad sampai titik darah penghabisan. Begitu dihujani panah, kacar-kacir anu baiat teh. Kemana yang baiat akan membela Muhammad? Aku adalah Muhammad, aku Abdullah, aku utusan Allah yang tidak pernah berdusta. Rasulullah lalu turun dari kudanya, dari keledainya. Tadi dia hadirin, laqad nasarakumullahu, sungguh Allah telah menolong kalian fi mawatina katsiroh, di tempat yang banyak.
Para sahabat yang tadinya kacau-kacau, Al-Abbas disuruh yang di sebelah kanan dia memegang tali kendali kuda keledai. Al-Abbas gerowokeun, citarik naon bieu nu digerowokeun ku kuring gitu Pak. Geuning lamun di Masjidil Haram geuningan Allahu Akbar, Allah. Tanu kitu nu mah eta mubaligus saut, penyampai suara. Mun ayeuna mah disebutna teh loudspeaker. Ya kan tukang narikeun suara, justru nu aneh mah loudspeaker teh. Speaker geus aya nu ngagorowok aya keneh. Eta nu tujuanna teh jadi teh jelas ayeuna mah. Kapungkur mah jelas. Al-Abbas gerakan. Kalau Rasul mengatakan ana Abdullah, aku adalah, maka Al-Abbas suaranya paling nyaring di antara para sahabat. Kedengaran tah menggema di antara bukit-bukit anu keur kacau teh. Maka Ali bin Abi Thalib yang berada di belakang tepat, Abu Bakar, Umar, Ali bin Thalib di sini. Hei Ali, tunjukkan kemampuanmu bagaimana mengkoordinasi musuh yang sedang kacau balau. Tugas Ali tah. Di sini kelihatan keahlian Ali bin Abi Thalib, Pak. Dia lari-lari ke sana kemari sambil mengkoordinasi, akhirnya jadi sedikit-sedikit merapat lagi pasukan utuh lagi, Pak. Lalu itu tah Pak, ditolong ku Allah teh turun tina kuda Rasulullah. Set. Ruginya mereka sudah turun dari bukit-bukit karena sudah kacau. Tanunya rumput teh pan kalaharana. Eta untung nanti Pak. Ambil tanah Rasulullah. Allahumma anjizni ma wa'adani, ya Allah buktikan semua janjimu padaku saat ini. Rawure tahun Allahumma anjizni ma wa'adani, ya Allah buktikan kepadaku yang kau janjikan. Di Natare disebutkan tidak ada pasukan yang datang menyerang kecuali mata dan mulut mereka penuh dengan pasir dan tanah. Saya tanya banyak orang malah diturutan Pak. Jadi itu datang ngirim, ayo granat rek dialungkeun ku tanu Allahumma antong Pak lah. Karena dan Nabi mah jelas, ari orang mah da sakapeung sok teh jelas Pak. Sakapeung asa deukeut ka Allah teh, tapi sakapeung pan sok poho deui nya banyak. Aya Nabi mah henteu turun naik juga urang. Jadi begitu diambil tanah dan pasir batu-batu kecil dilemparkan teh Pak. Tidak ada nu salamatna teh karena Nabi berhasil menahan sampai 6.000 tawanan. 40.000 unta, kuda. 24.000 unta, 4.000 kambing dan 40.000 uqiyah uang dari emas. Sampai akhirnya Nabi membuat rumah-rumah khusus untuk menawan mereka, baru dibebaskan setelah Nabi menundukkan Taif. Eta perang Hunain Pak, mun kaluhur teh nya, kayak Bapak Ibu lamun ka Taif kitu Pak. Taya Hunain. Kenapa Rasulullah sangat kesengsem? Begitu dikatakan bahwa penduduk Taif lagi turun, ieu pisan ditunggu-tunggu. Apaan aya sejarahna Pak? Pada tahun keempat Hijriah, Siti Khadijah meninggal. Sementara Siti Khadijah dan Abdul Muthalib kakeknya pelindung sakumaha garalakna kaum Quraisy jahiliyah, tidak ada yang berani mengganggu secara fisik, paling-paling gogorowokan unggul nyarekan. Kenapa? Karena sungkan terhadap Siti Khadijah, mereka pun sungkan terhadap Abdul Muthalib sebagai orang tuanya suku Mekah. Tapi tahun keempat Rasulullah teh Siti Khadijah mimiti pupus, Siti Khadijah meninggal. Hanya beberapa bulan Abdul Muthalib meninggal. Terjadilah gangguan yang luar biasa kepada Nabi Muhammad. Bapak Ibu emut cerita Rasulullah nuju sujud di dekat Ka'bah. Datang Umayyah, Abu Lahab, Abu Jahal jeung sajabana menitah hamba sahaya ngangkut kadut onta. Apa kadut onta sakade kumaha? Kadut sapi wae ge urang kaopatan manggul teh kadut sapi. Anu beratna kan ukur 4 kintal sapina teh. Da kadutna teh hampir 1 kintal teh. Ari onta anu nepi ka hampir 1 ton sakade kumaha kadutna. Dipanggul dirungkupkeun ka Rasulullah nuju sujud atuh kacipta eungap jeung ugal-ugilnya. Tau sum kitu Pak jiga lamun simburing nu jadi nabi pensiun dini Allah Asari puripuh teuing jadi nabi teh nya nu ngaburuhan eueuh nu naon eueuh. Gawe rek dicilakakeun wae ku batur asa horeamnya jadi pendakwah teh nya. Para sahabat tidak ada yang saat itu berani membantu. Abu Bakar kan rumahnya jauh. Kenapa sahabat tidak membantu? Kapan semua sedang sembunyi-sembunyi masuk Islam kan? Apa-apa merenungkan nyawa masuk Islam kumaha disiksa anak dipayahanana. Kecuali Fatimah yang saat itu baru berumur sekitar 7-8 tahunan. Serenteng we Fatimah mau kasieun sia nu kolot-kolot garelos ya. Tega sia ka bapak aing mun bahasa Sunda da cek simi janji tarik bahasa Sunda. Ayo kamu aing kacipta eta budak awewe umur 7-8 tahun ugal-ugil kudu ngageserkeun kadut onta sadek kitu.
Sambil menangis ia berteriak-teriak, tidak tega melihat bapaknya diperlakukan seperti itu. Ya akhir nama Rasulullah teh berkesimpulan ngobrol sareng Usamah siapa anu pernah diangkat anak ke Rasulullah teh Zaid bin Harisa. Zaid anteur cenah kuring urang ka Taif. Taif ekonominya bagus, cuacanya bagus, perkebunan, taman-taman, sayuran dan sebagainya, pertanian subur Pak Taif mah. Ke Bapak Ibu lamun amang ka ditu mudah-mudahan keur usum dalima Taif. Tah dalima Taif mah di dia aya dalima sok di Tagalaga di pasar-pasar, teteh dalima Thailand, dalima Burma, paling-paling langkung saya sakedik dalima Turki Pak jeung Mesir atau Afrika. Tapi moal aya nu nepi kana dalima Taif. Dalima Taif mah jiga kieu tah harejo bacan kana kita. Tah jiga kieu harejona berada dikitukeun teh teu as jiga dalima nu lain mah pres kitukeun kerok Pak. Eueuh eta dicapek teh nepi ka sikina ge renyah. Amis kareut Pak. Eta we sim kuring aya geus 2 minggu, kitu 3 minggu balik ti Taif da ayeuna teh amis keneh. Hayong teh Ibu, hayong. Kadari itu atuh. Nyarios kasih Bapak, hayu Pak orang kata mending kana jeung usadawan gitu ngarah ka Taif gitu. Gitu Pak tah. Rasulullah berangkat dengan Zaid, datang ke Bani Sakif, datang ke Hawazin. Apa yang terjadi? Sampai di pusat pertahanan dan kota Mekah, Rasulullah, ya ahli Taif qulu la ilaha illallah tuflihu, kan itunya. Akidah la ilaha illallah, pasti kalian bahagia, pasti selamat. Pelawang batu, kelawang kai, kapan pada mana dogan Pak? Tahun kaopat teh sampai dikejar-kejar oleh sakampung, diabring-abring, nu gelo, rajulun majnun, mabruk bin hadal balad, nu gelo cenah usir euy, bari udah dipayahan Pak. Tah sigana geus sim kuring geus pangsiun dini deui wah jadi ustad teh aduh boro-boro dijajab dianterkeun dihormat kadang-kala pada maledogan. Coba lamun nabi urang punungan jiga urangnya ceehan jeung epes meer jiga urang Islam nepi moal ka urang tapi nyaahna Rasul ka urang supaya Islam teh sampai kepada kita supaya kita berhidup itu beragama Islam yang dari Allah. Nabi tadi Arafah teh kieu yang disebut Haji Wada teh perpisahan beliau karena tahun 10, tahun 11 kan wafat hanya sekitar 4 menjelang 5 bulan beliau wafat dari hajinya. Di Arafah teh kieu kain ihramna nepi ka merosot deui ku Abu Bakar teh lereskeun gitu. Berlinang air mata tah intinya menghadap kiblat sambil duduk. Di antara doa yang didengar wa uridu an akuna aksaruhum tabi'an yaumil qiyamah, ya Allah aku ingin sekali menjadi nabi yang paling banyak umatnya pada hari kiamat. Mun disunahkeun gampang, ya Allah surga teh lamun haneuteun wios seseueurna umat abdi we. Kitu. Ari urang umat Nabi Muhammad sanes. Umat Nabi Muhammad. Ya kade ke surga teh haneuteun teh beri ku urang. Eta ulah sok galak teuing aya dakwah teh. Ulah kieu beda saeutik bid'ah. Sepunten nya ieu mah. Kullu bid'atin sedangkan hari tiap nu beda teh ka neraka. Jadi tiap-tiap nu beda jeung urang ka mana tah? Beak atuh surga teh tinggal urang wungkul. Ari sedangkan ari surga sabaraha tingkat? Setiap satu tingkatnya seluas langit dan bumi. Arduhas samawati wal ard. Satu tingkatna Pak. Sedangkan innalil jannati mi'ata darajah. Pan surga teh 100 tingkat. Jadi lamun langit ieu nepi ka Sidratul Muntaha 7 tingkat, surga mah 100 tingkat. Sabaraha kalieun legana langit-langit, Pak. Terus eusina teh saeutik urang wungkur kumaha? Culang cileung. Ayeuna sing jujur ibu-ibu ditanya ku sim kuring jeung bapak-bapak. Di surga ti iseun pan kabeh ahli bid'ah salian ti urang. Terus ka neraka. Jadi di surga ti iseun, di neraka haneuteun. Nya culang cileung kieu we ibu bapak milih rek di surga ti iseun atau di neraka haneuteun. Matak haneuteun we di surga kumaha carana ud'u ila sabil rabbika bil hikmah wal maudatil tong gede amak atuh jadi dai mah tong punungan tong setik-setik nyarekan entong. Sabar we teu nurut ayeuna sugan isuk tapi wajah orang tojol nafsu jeung sewot berarti orang can pantas jadi dai. Ya begitu Rasulullah sampai di baledogan lari akhirnya ya alhamdulillah pertolongan Allah bebaslah dari kejaran mereka. Geus sempoyongan hampir pingsan. Komo Zaid bin Harisah mah geus melindungi Rasulullah terus
makin rusak kepalanya berdarah wajahnya. Akhirnya Rasul tidak tahan. Kolepak we nyarane dina batu badag. Tangke mun ka Taib, Taib batu badagna teh. Nu Rasul harita dirinya nyarane hampir pingsan teh. Di belakangnya kebetulan ada kebun anggur dulu teh. Datanglah seseorang turunan Ethiopia dan Bani Sakif, bapana Arab gitu, ari ibuna Ethiopia teh, mun orang Afrika. Karunyaeun meureun metik we anggur da manehna penjaga kebun. Pemilik kebunnya adalah Bani Syaibah dan Bani Utaibah. Karunyaeun nyanak metik anggur. Pasikeun we kunaon cenah meureunnan, Bapak? Bapak kagaretihan kieu. Kunaon cenah itu Taib teh bet ngudag-ngudag sadayana ka Bapak lepat naon ari Bapak gitu. Ieu leueuh lah cenah anggur. Tanu ngasongkeun anggur teh ngaranna Adas. Ke aya masjidna ngaranna Masjid Adas. Batuna aya. Tadi tukang batu sampai hari ini masih kebun anggur diabadikan. Ngan sim kuring teu ngasaan anggur teh dinya mah tah lantaran katinggalina ti kajauhan di pagar kawat. Ngan untuk sebagai sejarahna kitu mun bari apal sejarahna kakara aya hartina ningali batu nu ngajagir terus aya masjid gitu terus di katukangeuna pohon mun apal sejarah mah geunah Pak. Oh Rasul teh nyarane di dinya. Lalu Nabi Muhammad menjawab, aku adalah kamu namamu Adas. Cek Nabi teh kalah kamu. Kunaon saha bapak teh? Kakak Malik, kamu Adas. Bapamu namanya anu keturunan Bani Sakif, ibumu namanya anu keturunan Ethiopia. Kamu kakekmu namanya anu, buyutmu anu. Berarti kamu itu masih keturunan Nabi Yunus. Gitu deh. Kebawa Adas teh kekena jelema naon segalanya gitu. Kenapa Anda tahu itu tahu ini? Yunus adalah saudaraku. Dia nabi, aku pun nabi yang diutus Allah Subhanahu wa taala. Langsung nangis Pak Adas teh. Ngagabru kana sampean Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka Adas pendeta Kristen dan itulah mualaf atau muslim pertama dari penduduk Taif. Gitu Pak. Perang Hunain Taif ayatna gitu. Kayak handapna mangke baca ke Bapak Ibu udah terjemahna ayat. Tah gitu. Nya aya terjemahna aya. Heuh atuh Arabna aya, terjemahna aya. Manya kudu dipangmacakeun wae. Tah. Oke, lamun ka Taif tos di kota Taif ge teh aya Pak. Pusat nu disebut bunga-bunga terbaik sehingga parfum terbaik dari seluruh dunia teh asalna ti Taif. Sak ameng ka kebona ningali proses penyulinganana. Termasuk nanti ada museum nu disebut Arab-Arab baheula teh kumaha. Tah, museum nanti aya Pak. Tah kitu kata Taif teh ayatna ngan pelajaranana Rasulullah begitu pingsan akhirnya kan malaikat Jibril lungsur Pak. Nu keur nyarane kana batu teh ya. Muhammad, tega nian mereka memperlakukanmu terhadap kamu adalah utusan Allah. Padahal kamu adalah mengajak kepada kebahagiaan dan keselamatan. Gunung malaikat para penjaga gunung. Jadi Taif dihebit oleh dua gunung raksasa. Yok Muhammad, ieu penjaga malaikat penjaga gunung geus dara datang. Karipok we kumahakeun. Lamun gunung jeung gunung ieu dikitukeun Taif saeb. Komo lamun gunung ieu diangkat. Brak. Tos we Taif mah kumaha bade diberesan wae. Coba lamun orang nu gede amak juga kumaha Pak. Ibu-ibunya orang tes kuasim kuring, ibu-ibu gede amak tuh, pernah dites. Bu, nu gaduh incu mah apalnya nyahna ka incu kumahnya. Orang boga incu, bola laki bawa we umur 5 tahun, maka jeung keur diajar sasepedahna geuning. Ulin keur diburuan, aya jelema mangaliwat. Kolot mah kolot pletak we ke arah urang. Ka incu urang, eta ku ibu eta nu naik rek dikumahakeun. Deket teke deui atawa ditinggang ku halu. Da amak naga tuh, ai sia ka incu aing teh jol mawa halu, sakapeung mah urang mah tuh. Lamun urang dai, geus moal jalan dai jiga kitu mah. Naon sababna? Ari gede amak kumaha atuh ke jamaah dicarekan we. Kan sa Rasulullah Allah kitu. Fabima rahmati minallahi lintalahum. Muhammad karena rahmat Allah engkau Nabi sabar, tawakal kok dalam keadaan begitu disakiti pun masih bisa ngomong yang lembut-lembut. Nu akhirnya keteh Pak
penduduk eta teh Taif anu eleh tah. Jadi perang eleh begitu Taif teh sampai masuk nanti ke pusat pertahanan. Rasulullah membuat pertahanan di dekat benteng pertahanan Taif. Tapi rupanya perhitungannya salah. Ternyata panah-panah keluar eta teh dirinya teh Pak. Di benteng-benteng teh 12 sahabat. 4 dari orang Muhajirin, lalu 10 berapa ya? 6 gitu dari orang Ansor, 2 orang dari Mu'alaf teh. Gaimun kataib kayak Masjid Ibnu Abbas, perpustakaan Ibnu Abbas, sampai ada kitab tina batu tulisan tangan Ibnu Abbas. Sejarahna teh pada itu. Dan nanti ada kuburan Makbaroh Syuhada, tah kuburan syuhada dinya teh sanes Uhud ieu mah Taib 12 orang nu kena panah teh. Kana mina sahawai aya. Tak kitu hadirin hadirin ngan penting mah eta kade tadi teh teh dalima teh kade dalima. Tanu hiji deui engke kade bisi di sisi jalan aya eta teh buahna pikabitaeut jiga kaktus kitu Pak. Daunnya teh jiga kaktus sareras, tangke dina daun bari jil buah jiga buah naga gitunya. Ngan buah naga mah panjang, ieu mah karar itu tapi sambung menyambung. Tadi antara daun-daunna teh bijil buah. Segala kieu arejo tangke geus rada beureum geus eutik. Amis kareutna luar biasa. Ngan peda sikina teu as jiga cau mangala. Tapi nah. Nepi kanya. Amis teh amis Bu, amis. Amis. Tah, kayak ngaran buah eta teh barsumi. Barsumi, kade lamun ningali buah eta, ieu da siburi mah kamari teh ka 4 kali nya ngan pedah we keur diogo daik so teh 4 kali teh. Kamari mah begitu ningali barsumi, tahun 2018 haji kamari pan kadenya 2019 teh. Ustaz cenah karasan aya ibu-ibu yang kehampangan, jadi eureun aya WC di gigireunana barsumi keur leubeut. Nah, terus kan kasimburing eta bapak-bapak ibu-ibu haji teh dah sabarabeus eureun sadana ngiring. Sad itu tiasa dituangnya pugu amis pisan. Ngan can jelas simburing tamat geus poboh heula-heula asup beberapa pembimbing. Eta teh buah teh pikabitaeun siga aya bulu lalemes. Ngalamun kep dicep eta teh cucuk anu heuras ngan leutik pisan. Pengalaman Pak. Nyarecep kieu lantaran Ustaz mun itu ngabejaan, atuh urang keur nerangkeun tong lalumpat atuh cing teh. Yo kana poh heula. Punten sapeuting kararieu. Ieu teh Pak, mun nolol di kitu nu di jarona teh potong. Eta sabaraha poe eta teh kieu teh. Di kitu-kitu kana baju nyabak baju teu bisa, nyabak bawa. Tah eta si barsumi tah. Kada nyabanya. Aduh luar biasa ngaranna teh barsumi. Tah kitu Bapak Ibu, pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Eta mah cek simburing ge. Tah kitu kamari ka Taif teh. Ngan pedah barang wangsul. Cing teh 3 kali ka dieu can pernah naik teleferik. Kereta gantung. Eta apa antara nya di jalan gunung ka gunung nu tertinggi deui. Ayam meureun cigana mah 15 menit mah Pak. Ngadeg-deg dah lumayan teu biasa mah eta simkuring geus kolot beureunya kakar gururug. Begitu engke pan aya tihang deui, aya lahar-lahar, tapala beureunya pan ngagururug teh Pak. Ih ya astagfirullahaladzim. Jadi hayang cing teh manili lalating merasa menit we atunya cing teh kitu geus kolot mah. Ai barudak mah asa sakedeung. Tah kitu hadeurna khutiman. Sok baca ka dinya nama. Ya, tuh nu panghandapna baca. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dari Anas bin Malik semoga Allah meridainya, qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Rasulullah sallallahu telah bersabda, Allahumma inni a'udzubika minal azzi. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari sifat lemah. Tiap menghadapi apapun pesimis ta'azzu teh kitu. Ngarasa teu mampu ngarasa teu bisa. Eta disebutna al-azzu. Azzu teh aziz. Mun aziz mah gagah. Mun azus aki-aki jeung nini-nini. Ta'ziyah, pana eta ta'ziyahnya? Tina aziz teh datang kepada orang, mengucapkan sesuatu, mengirim sesuatu agar yang lemah-lemah karena musibah jadi kuat lagi. Disebut ta'ziyah. Jadi ta'ziyah teh rek nguatkeun keur jalma nu keur lemah. Lantaran aya musi itu takziah ngaranna teh Pak, memperkuat. Minal azzi, dari lemah, merasa tidak mampu, merasa tidak bisa apa-apa. Wal kasali, berlindung dari kedul, sabab ai al kasalu daun. Moal aya jelema kedul teu geuringan, moal aya.
Ayeuna mun naon-naon nitah, naon-naon nitah. Pan itu kudu digerakkeun atuh. Kartosnya. Coba nyapek wae nitah. Cing euy hayang dahar tapi mung nyapek pang nyapekeun euy. Nah kitu-kitu teh katanya. Gerak harus ada gerakan-gerakan. Tah ibu bapak mungkin Allah Subhanahu wa taala nu kahiji al-kasal, penyakit naon sebenarnya malas. Haram pisan, haram umat Islam menjadi generasi yang pemalas. Itu. Yang ketiganya wal jubnu. Nanaon teh sieun we sieun. Aya ibu-ibu cek bapana teh, "Cing atuh mamah cenah tong nonton sinetron wae." Pan kitu aya sinetron banyak. Tapi duka ibu-ibu di mana ya teh. Ayeuna tah nonton naon eta teh naon takdir yang terpilih gitu naon teh. Tah nonton. Sedengkeun sinetron Indonesia moal jauh Pak. Pasea. Cilaka. Rumah sakit, ceriknya. Tara jauh sinetron Indonesia mah. Pasea, cilaka, rumah sakit, cerik. Cerik rumah sakit pasea. Kitu we. Eta sinetron Indonesia. Aya jelema ibu-ibu nini lalajo sedih meureunnya. Sedih meureun itu dengan tandina TV eta sedih jeung bicerikeun ceurik sini teh. Cek si aki teh atuna daripada ceurik mending pareuman. Beresnya. Manya di pareuman ceurik aneh wae. Tah ada waktu iman. Hiji waktu pun wah nu pikasieun. Cek si aki teh cing nini atuh tong nonton pikasieun ge bisa jadi sieunan. Moal atuh. Tapi orang ngarti atuh da teh mah heureuy wungkul tahayul. Nyawe bener dengan waktu reka zaman abah anter cenah abah gitu kan biasanya getara orang-orang yang sangat Rasulullah mah babu syaja'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bab betapa pemberaninya Rasulullah SAW. Tadi peristiwa Hunain tadi itu tuh santri namanya Jol bapak ibu tamun simuring karena mobil berarti sami namanya Jol matak tadi teh pun anak santri bar pengawasan namanya teh Cimaung Cibiana 7:30 cing teh tos patarosan beres gitu sing aya nu teh sangaturkeun kana motor tah bieu teh kana motor tuh barudak namanya Jol nu kana mobil mah alhamdulillah. Sok urang baca hadisna an Abi Abdurrahman Al-Fihri dari Abu Abdurrahman Al-Fihri qala kuntu ma'a Rasulillah sallallahu kami bersama Rasulullah fi ghazwati apa lain namanya dongeng Hunainnya tak itu dongeng Hunain teh beres Futuh Makkah kurang lebih sekitar 14 hari setelah kejadiannya Futuh Makkah perang Hunain teh Pak. Jadi berarti itu sudah masuk bulan Syawal ya kan bulan Syawal tapi masih tahun 8 Hijriyah. Fi ghazwati Hunain fasirna fi yaumin qaitin syadid. Lalu kami melakukan perjalanan di hari yang sangat panas ke Ramadan berangkat di Madinah teh Pak. Coba perjalanan sangat panas sehingga hanya 4 orang saja yang dikabarkan saum, yang lain-lainnya tidak saum. Di perjalanan aya jalannya pingsan cek urang masalah tri meureunnya maksakeun saum teh sahabat teh. Padahal sa Rasulullah nu kira teu kuat tong saum. Maksakeun saum. Sa Rasul teh ieu kunaon cek perjalanan teh loba eureun kaganggu. Itu Rasulullah cenah nu saum tapi pingsan deui gitu. Kumaha lamun urang memaksakan ibadah yang sebetulnya di luar kemampuan kita. Kata Rasulullah ulaikal usot nu kitu malani ibadah maksiat. Matak Bapak Ibu beribadahlah yang sesuai dengan kemampuan. Ngan lamun urang teu mampu tong sok api kitu wungkul ngaranna al-kasalu tuh pan apal. Jadi Islam teh kata Rasulullah ad-dinu yusrun agama teh geus cik naon hese. Nya abdi teh da teu tiasa kieu entong ai bener mah teu bisa. Katosnya abdi teh hoyong zakat tapi keuntungan teh ngan 1%. Ai modal ieu teh lamun dicanak zakat 2,5%, wah atuh eureun dagang teh nyantong 2,5%. Kata Umar, rohisu, sok ringankan. Bikin pos-pos yang tepat. Dari 1% ini untuk apa saja nah berdagang. Oh nya pan abdi teh kudu dahar, kudu make baju, sok eta sisihkeun heula sabaraha. Kartosnya nanti sisakan juga untuk zakat tapi sesuai dengan teu kudu 2,5% wae. Ai memang teu kuat mah. Da Islam hadir bukan untuk menghancurkan ekonomi umat Islam.
Tuh Allah mah bager pisan. Disebut lagi ad-dinu yusrun, agama tegas dentengkeun. Tah sakitu heula ibu bapak mangga kana pernah dibaca eta perjalanan perang tadi teh anu Rasul ngawurkeun taneuh Pak. Tadi handap aya nganu penting mah urang ngadua ka Allah. Allahumma inni a'udzubika minal azzi wal kasali wal jubni wal harami. Wal jubni artinya pengecut sagala sieun eueuh kawani. Wal harami artinya kepikunan. Sing tong ngalaman ibu bapak ge nya sing sarehat we. Sampai akhir hayat sehat walafiat. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Aku berlindung dari fitnah dari hidup dan mati. Wa a'udzubika min adzabil qabri. Gitu Bapak Ibu, mudah-mudahan Bapak Ibu barudak anak buku teu aya. Mudah-mudahan Bapak Ibu sing saterasna sehat walafiat, disinugrahan rezeki nu barokah, terutama seueur jalmi-jalmi atau naon wae nu ku Allah sok dihadirkeun dina doa-doa saya urang. Mudah-mudahan doa-doa saya urang eta sadayana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak hayang umroh deui? Ayo, sok atuh siap-siap. Siap-siap dan ke gaya jalana. Kitu tah mudah-mudahan masih ada waktu sok kadinya pantaskeun diri orang pikeun jadi duyufur rahman, tamu Allah Subhanahu wa taala. Aku qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun santri ngiring biasana buku-buku simkuring ngiring. Tuh mangga tinggalan ku ibu bapak. Aya 20 hiji judul tentang salat komplit segala salat teh pokona tentang kurban komplit, tentang doa, tentang naon. Santri mah teu dagang. Ngawartosan. Santri mah teu kenging dagang. Matak mun ibu bapak haroyong enggal paheula-heula nyanak. Meungpeung aya. Ke lamun dibayar ka karang ngaleos gitu. Santri mah teu menang dagang, narima duit mah meunang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.